ma'akasbika usaha mah tuluy anjeun lamun mundur tina kasab jadi kafir jaba ulah sagala kersaning Allah teu melak sampe-sampe acan dipipir ari usum batur ngarabut sampe mahayang ari daunna mahayang ai melak paluput masing loba papelakan masing loba tatan ceban nami loba ala-alaen lamun nyesa loba bikeuneun teu sing loba tatan ceban papelakan cap sebeh diri serangan batur ngaladalahar kabeh boga amal teu karasa teu cara jalma nu kedul gawena ukur ngahiul nempo anu babaturan hayang tungtungna sirik pidik kanu seden das naon teh kedul sok pepelakan alah keun we sisi jalan lan teu boga entana kapan make pot kaleng sok plakan cengek gitu tuh plakan bawang sing hayang boga taneuh kuring mah datang teh ka Manon Jaya teu boga taneuh sajengkal-jengkal acan kumaya nyewa nu batur tuker di situ meureun apaleun eta balongna juragan Haji Yusuf ku disimkeun teplokan ku leutak paragi melakan bawang jeung melakan eta melakan terong aya taneuh juragan Haji Une disuhunkeun tuluy gawe teh di pelakan cau di pelakan sampe taneuh lowong nu batur disuhunkeun rek ngiring melakan sawios dipaparokeun mangga jang-jangan ai kersama melak tales melak subur loba dahareun nu mata kudu getol kasab ya ari kasab teh modalna ngukur tangtung nimang awak entong nempo deungeun ulah pugu geus teu kabajuan teu kamodalan hayang dagang seperti si anu hayang kitu we bebeakan pangboloh-bolohna ngajuatannya jang modal dagang heuy parang pageuh dijual ari dagang teh aya untung aya naon aya rugi boloh mun taneuna dipelakan nu kira-kira piduiteun pibatieun kalau taneuh dijual rek dipake modal dagang meureun bung bobolokot eta teh bulan eta mah dijual ge ka Mekah mah tadina ge niat neuneun jang teket tadina ge eta tadus binikmat cikene teh kuring teh moyan cek doktor kena moyan kena dibudu gulpan era ekara raji itu dula liwat deuleu aing jeung kopeah Parman si Jakbar kopeahna terapkeun ka dieu bari moyan neuleukeun barudak aiker kitu jo ngomong anu nganteran cai jeung pisang jang barudak ya cenah Pak wa sampe ulah dimubahan tak cenah aya budak eta cenah nu rek daekeun meuli karijung daek ngalama tinimang dibuat aya naros ka budak boga keneh disiling pelak sampe ka grup karte aya 2 ton deui mah aya cenah teh sia atuh sia mah dimubahan kana teu teu kabujeng ngalang-alang acan bakat berak bakat loba eta daek pepelakan komano nama komano kuring ya ai tangkal sampe ditilas ulah sok tuluy dicabut cul tilas rambut cep kana urutna
tilah cabut cep kana urutna ari nu harcau ulah sok dipikeun dapuranana tong tilah selingkungkeun kana dapuranana engke jadi gemuk cau deui urang boga teuneun ulai menulas rambut jongkenang kita boga ala-alaun ari ngalataleus kieu ye ceu ngalataleus sok-sok ala engke teh diurutna sok deui cep deui urang boga tunaeun jika mana mawa kastrol hakadeun sakeuring dibungking datang ka dieu duka eta jeruk candi deuleu duka buahan duka teh di mana jaya eta na barudak nu ngurusna teu apal teu apal-apal capek kudu apal dunya kabeh ampun makasbika tuh sing getol kasab jadi sanajan salah kalong tetep urang kasab siki jeruk kuring mah tara dipikeun siki dukuh tara dipikeun siki rambutan tu balingbing anu loba tuh keur ngadaha balingbing pangirim di Jakarta ieu ngeunah-ngeunah teuing mah balingbing teh sikina di kana amplop pututkeun tuluy di wadah tu ayeuna tak balingbing meuni meumpeuy buahna siki begitu tah daek pepelakan daek tatanceban geuning ceuk kitab ge pok tah ma'akas bika sing daek kasab anjeun antari anjeun al kasibu anu ngasab wa huwa ta'ala Allah al holiku nu nyieun nu ngajadikeunana Allah urang mah cep kana pangeran nu ngajadikeunna mah hees urang mah hees ngakaran kumaha Allah manyangan dauna kumaha Allah kartos antal kasibu walau ta'ala Allah ta'ala holikun anu nyiptakeun jeung nu nyieunna aya enteng tah hirup ti Allah ta'ala nya geus wasalisuk ari nu katiluna lalakon Kangjeng Abu Bakar Siddiq ya ning nadom heula kitu euy ame teh tanggal teuing nya sok nadom heula nen tukang tulis nyi tukang nulis eueuh anak kabeh anak eueuh duka keur naraon tu di ditu tuh bisa minggu anak kumpulan tu di masih Asep biasa aya meja hejo sagala biasa aya dapurna sagala wah hebat konferensi meureunana eta teh ngabadamikeun bab wakaf bab pemuda bab koperasi bab pamurukan ayeuna teh sing kagoda geuning kadidari teh karumpulan teu dinas karumpulan ngabadamikeun bab pesantren nyato we bapana mah geus siga kieu sabaraha teh gitulah sok tulis Nen Nur tanya ke milu bapak lancok nama salaki nama milu ya karena kumpulan Bismillahirrahmanirrahim tulis Nen wa maqalatu saniyatu makalah kedua Abu Bakar Siddiq nyaurkeun sajalma dirizkian ku pangeran ku 10 kahadean kuring mah tara nuliskeun heula tapi teu bisa
Abu Bakar Siddiq nyaurkeun bedanya tuluykeun tahun baru eta pasti disalametkeun kutan beda ya lagu teh eta pasti disalametkeun tina kabeh kabayaan eta pasti disalametkeun tina kabeh kabayaan Rejeng pasti ditaekeun darajatna muqarrabin Rejeng pasti ditaekeun darajatna muqarrabin Oke jadi lagu kieu nya sok Rejeng pasti dijadikeun reng-rengan jalma muttaqin Rejeng pasti podeui dijadikeun reng-rengan jalma muttaqin ku 10 kadean eta jalma bagja pisan ku 10 kadean eta jalma bagja pisan Haji Masito aya budak si Udin di dia intu Pikerta si Oji Udi di Cibuntu Garang Salam wawun teu henteu wa cenah kami ini sudah sitau teh apa ka Udina anak Kikerta Aing kerta raina mama boga anak Ki Udin boga anak Ki Udi tadi dia ada 40 poe cenah tatapae di Paimaran Tagaleuna teh ke di Salasa ceng aya wa maneh ka dieu tadi ka ditu ka Mana Jaya ngomain erloji aya di ditu hiji anak siona di Cianjur papanggih di maneh rek kakeum heeh kakaptenan mayorna ngaranna teh tuluykeun jang cik pok baca nu bieu awalua ke sudkun daimun Ari anu kahijina eta bener salawasna Ari anu kahijina eta bener salawasna dibarengan jeung hatena qanaat dina rizkina dibarengan jeung hatena qanaat dina rizkina
Ari anu kaduana kalengitan urang euy pari hiji euy. Aya pari tengah. Aya Nyaji Mut. Ari anu kaduana eta sobar nu sampurna dibarengan jeung syukurna. Dibarengan jeung syukurna, syukur anu salawasna. Ari anu kaduana beli tafsir teu kagehan ciriana Ibu Haji tah jadi tafsir teh waruya anu salam qol Abdul Iman can dinadomkeun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala dina naon neng fa in tawallaw fa innallaha alimum bil mufsidin. Pa tuluy in lamun tawallaw ngabalalir jalma-jalma painallah tah saestuna Allah alimun eta maha uninga bil mufsidina kajalma-jalma anu tukang ngaruksak nu gawe karuksakan. Baca bareng sok. Baca saurang deui rek dibaca tafsirna. Sing harus Nur aradu marengkol ngabalieur anil iman tina iman payu jaji pasti ngabales Allah him kaeta jalma-jalma wapi dina kalu talam wat udhair nenen isim dohir painalloha mau di al-mudmar dina tempat isim domir fa'innahu alimun bil mufsidin. Terjemah surat Al-Imran ayat nomor 63. Tuluy lamun ngabalieur jalma-jalma tah saestuna Allah eta maha uninga ka jalma-jalma nu tukang gawe karuksakan nen ayat ti langitna pangna diwang-wang ku inge pibuktieun yen jalma teh ngadenge Quran moal nampak kabeh loba anu ting balalieur ti dituna teu aneh aya anu membangkang aya anu ngalawan aya anu api lain aya anu kumaha karep aya ti dituna da didawukeun ku Allah
pain tawalau lamun jama-jama nukang nongo ngabalir tina Quran, nukang nongo ngabalir tina iman, nukang nongo ngabalir tina Islam, acuh tacuh cek zaman ayeuna mah nyauntung sebet acuh tacuh. Tapi ayat tuluina anu leuwih pain tawalau megatan, pain tawalau ngahalangan, bence nyewa tepugu-pugu ngalakonan tekul ongkonya euy dengekeun lamun maneh nempo aya jalma tawalau nukang nongong ngabalieur tina iman, tong geger, tong kaget, tong susah, tong keheul, tong ewa. Keur paina loa alimun dakwalok kau ningaya. Urang mah nyaona teh semet luarna. Alo mau ningan teh jeung batin-batina. Eta ngabalirna teh dohir batin, dohir wungkul, aya nu batin wungkul, alimun alon unian. Tinimang urang mau ningan keneh saha? Ari aloh uningana harita ti baretona. Ti baretona tanjiji kodim. Artina memeh bukti ge geus kauninga. Weru sadurung winuru terang lan ora katinggalan. Samemeh bukti geus kauninga. Yen rek aya jalma si anu moal narima kana Quran kauninga ku Allah Ta'ala painalo alimun Allah Ta'ala teh uninga bil mufsidin Allah dimerekan jelema anu teu iman dimerekanana mufsidin. Nah nari mufsidin ajengan tukang gawe karuksakan, tukang gawe kajahatan, tukang hancurkeun iman, dina dadana kosong iman. Oh eta ruksak jajantungna, ruksak akalna lantaran teu aya naon iman. Di mana ruksak akalna, di mana ruksak otakna, di mana bejat imana, maka ruksak amal polahna. Paingan di ngaranna naon? Mufsidin. Lampana kata lajuran, dah lantaran ruksak teu iman, omongna kata lanyuran. Kabatur tak nganyarikeun paingan disebut naon mufsidin. Kana raja kinu deungeun nyorongot kawasayangeun teu ngitung halal haram asal beunang ku manehna paingan disebut mufsidin. Lamun nempo anu geulis ku pamajikanana teu kalis manehanana teh ngadeuketan hayang kebeunang anu gelis paingan disebut naon mufsidin. Oh rumah tangga awut-awutan henteu aya katentreman da carogena nyelewer kanu sejen. Heuy paingan mufsidin.
Mufsidin. Aya bener eta mufsidin. Usahana teregejeg, duit beak dipahugikeun, batina teu kaur aya, sabab pake palacuran, paingan disebut muf, gara-gara tawal. Tuh anak itu Al-Quran teh nyai tegagabah nyebut kajama tawalao mufsidin. Tawalao mengkol iman, tawalao mengkol tina Quran, mufsidin ruksak mental, mufsidin ruksak ahwal, mufsidin ruksak sagala-galana. Nu mata takwal ilahi madarukul lisadati watiba'u wa an rasusari abaila. Takwa ka Allah sumber kabeh kabajaan, ngalajur hawa nafsu sumber kacilakaan. Kasep kudu wayang lamun anjeun geus nempokeun cara oge nu katalanjuran, bebeje tong pipilueun ngajaga diri sorangan, peperiheureun batur ulah kena-kena hayang buruk bareng hayang elan sarereanya euy. Kom jaga diri sorangan, ulah hayang burung bareng terus karu batur goreng ka urang, derajat ulang goreng ka ditu. Eta mah ilmu tomet panggoreng gorengna. Tong mere na teu mere didengkeng tukang dengkeng. Tong eret siapa yang teu bejitan bebala. Kelak tong mere kosong. Jampena goreng patut. Tong mere da teu mere tong mere da teu mere tong eret. Patur tong mere urang mah mere. Patur goreng ka urang-urang masih ngade. Patur keulun ka urang-urang masih ngade. Katos teu. Ulah batur keul urang keul, batur ngewa urang ngewa, batur izin nu izin. Hei, hayang burung bareng. Kom, batur maladang tawalao mufsidin soten. Da urang mah teu tawalao ulah hayang mufsidin. Ngarti men? Jadi batur teh mufsidin ladang naon? Tawalao. Urang mah ulah. Da iman urang mah lah punya nyeri-nyeri teh ngate. Begitu mah walaheun, lawaneun, da tabakomo. Eta mah tukang tawalao deui. Urang mah tukang ngaji ngadengekeun Quran. Sikira kasabaran pemberi batur goreng ka urang, urang mah goreng ka batur. Kartos henteu. Loh, banyak waktu neng. Naon doa naon? Oh, tuh bisa begitu saja. Kudu ijazah, kudu emo, jeung salakina bawa ilmu murah, bawa deui tadi tuh.